Tolong dengarkan, istri yang baik apabila suami tidak ada, jaga kehormatan. Nih wanita yang baik, kalau suami bekerja, istrinya berdoa. Suami dagang, pamajikan duha. Salaki kasawah ngamparkeun sajadah. Salaki usaha, pamajikan usolli. Jadi suami, istri, satu visi, satu misi dalam rangka menggapai ridho ilahi. Rumah tangga teh genah, Pak. Urang teh nyaman ari babarengan mah. Ya mah kumaha atuh da salaki eueuh momotoran, OTW. Ari salaki teh saya teh cicing, saya teh dangikeun. Warawiri ngaler ngidul bulan wetan sulpa selfie puja foto. Matil kufri wa kubahihi amma ba'd. Faya ayuhal hadirun ittaqullah aqbilu dinal islam fa innahu hakun wa ghayruhu dhalalun wa kufran. Al-mukarramun para alim ulama warasatul anbiya, guru-guru urang sadaya, para sesepuh pondok pesantren, sesepuh majelis taklim, sesepuh madrasah diniyah takmiliyah awaliyah, sesepuh taman pendidikan Al-Quran, sesepuh masjid jami. Mangga dina ieu wengi urang sami-sami doakeun muga-mugi guru urang sadayana diparaoskeun yuswana, kumargi urang masih memeriyogikeun ilmu-ilmuna. Pangaresa sesepuh pondok pesantren Al-Ihsan Kiai Haji Maman Abdurrahman, pangaresa Bapak Miftahud Hudin selaku Direktur Serundeng Capkoki Jaya, oge pangaresa Bapak Kardili selaku Direktur UD Galendo Putra Bungsu. Urang sami-sami doakeun muga-mugi mantena bisnisna sing langkung berkah. Kalayan karyawan karyawatina ge sami dipasihan kabarokahan. Sebelum tausiah dimulai, nedadi hapunten urang sami-sami maca sholawat nariyah tilu wangsulan kuasilah padilah kautamaan maca sholawat nariyah, hajat hidup urang dikabul ku Allah. Mangga sami-sami maca sholawat nariyah dina manah masing-masing. Allahumma sholli wa sallim sholatan kamilatan wa sallim. Allahumma sholli sallim. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim. Hatur nuhun kana pembacaan sholawatna. Bapak miwah Ibu, sateacan ceramah dimulai diawali dengan permohonan maaf. Bilih bising kin dina waktos ngaos aya kata-kata anu teu berkenan, satur anu teu kaukur, reka basa anu pasalia, laku lampah anu temernah dugikeun ka aya salah sawios jamaah rakyat manah. Ulah kirang-kirang ageng ngahapunten nada jembar pangampura wening galih anu dipamrih. Rukman adalah manusia biasa, tangtos abdi seueur kalepatan kahilapan. Urang yakin kasampurnaan hanya milik Allah semata. Dajalmi mah pan saya awan teh kumaha basa leres. Palawargi sadaya ayat 12 jalmi anu sok didoakeun ku malaikat-malaikat Allah. Bapak kedah yakin anu ngadoakeun malaikat-malaikat Allah anu tingkat ijabahna tinggi luar biasa, hamba anu soleh tur taat ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Maknya teu kabita saha wae jalmi-jalmi anu didoakeun ku malaikat-malaikat Allah. Anu kahiji jalmi anu wudu heula memeh kulem.
Al-wudu qabla naum fahuwa indallah sakitun. Barang siapa orang yang berwudu sebelum tidur, apabila dia wafat dalam keadaan sakit akhirat, sunnah memeh kulam wudu heula. Malaikat ngadoakeun ka jalmi anu wudu heula memeh kulam, angkat derajatnya, karuniailah turjaga raksa eta kulemna jalmi anu gaduh wudu tina mangrupi kajahatan jin sinareng manusia. Jadi sunnah memeh kulem teh wudu heula. Urang ahli sunnah wal jamaah kedah ahli ngalaksanakeun sunnah tartib dina kahirupan sadibinten. Upami pupus dina kaayaan gaduh wudu, pupusna ge dina kaayaan sakit akhirat. Iskariman au mutsahidan, urang kedah hirup mulia kalayan pupus dina kaayaan sahid, ulah nikahkeun kahirup dina maut qaqir. Sakali deui bade naukidan bade kulam teh wudu heula. Siti Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anha nikah sinareng Ali bin Abi Thalib karamallahu wajha, dipasian murang kalih nu wastana Hasan sinareng Husain, nalika bade dipasian asi ku ibuna, terlebih dahulu Siti Fatimah mensucikan diri memeh masihan asi kepala putrana. Ka ibu-ibu di mana bade masihan cai susu, cipinal kamurang kali berwuduklah terlebih dahulu. Osok memeh nyusuan budak kudu heula. Jadi memeh kulem wudu heula. Sebelum memberikan asi berwudu. Al-wudu qabla ta'am yampil pakri. Barang siapa yang makan tapi diawali dengan mensucikan diri, moal pakir, moal miskin dina kahirupanana, sunnah memeh tuang wudu heula. Ilmu teh luas bah, mata kedah daek Bandung Kuping, tolabul ilmi, kajian-kajian islami. Dari yang tidak tahu jadi tahu, dari yang lupa jadi ingat, yang tidak paham jadi uninga. Penting tolabul ilmi, si horeng si mana horeng geningan ilmu teh luas. Jangan merasa puas dengan ilmu yang telah dimiliki. Memeh kulem wudu heula, memeh tuang wudu heula, memeh menyusui ge wudu heula. Ibu asok memeh kulem wudu? Pelembab, cuma nek sarete pelembab. Masker malam nek sarete Wardah, Mustikaratu, Garnir, Olay. Pon aya teh pon. Anu beureum 36 nu koneng 28. Jadi bade kolem teh wudu. Bade tuang aya tukang tani. Wa tizaratan lang tabur, tizarohna anu barokah. Ladang tani kabeli mobil Camry model Kiwari, ladang tani duitna salamari HP BlackBerry, ladang tani bisa ngalaksanakeun ibadah haji gaduh garwa geulis model bidadari. Ulah ladang tani rugi timbul daki nu didaang huni pamajikan hiji bari ciga kunti. Memeh ka sawah teh wudu heula. Memeh ka sawah teh wudu. Panabi ge melak korma nabi teh sae sanes kanten azwa. Subhada kues mia hada tamar mananya kurma kering rutob makna kurma basah. Kunaon nabi melak korma hasilna luar biasa kacida saena. Memeh pepelakan, memeh bercocok tanam wudu heula. Supados langkung barokah tanina amalkeun memeh ka sawah teh wudu. Osok memeh ka sawah wudu. Udud memeh ka sawah teh udud. Memeh ka sawah teh udud. Matak sawah lega ge bea teh ku keong. Bade bercocok tanam berwudu. Bade tuang ada pedagang. 9 dari 10 pintu rezeki itu ada di dagang. Saya kasih tahu.
Pedagang yang jujur akan masuk surga bersama Rasul. Tidak boleh mengurangi timbangan, tidak boleh mempergunakan sumpah palsu, tidak boleh menawar barang yang sedang ditawar oleh orang lain. Biar ada keberkahan dan ketenangan antara pembeli dan penjual, tidak boleh mempersulit dalam jual beli. Nusok ngahese-hese tah dagang jeung tani lucit ka dituna. Makanya Bapak dan Ibu mohon maaf, sebelum berdagang berwudu. Nabi itu pedagang, betul diberi gelar Al-Amin, terpercaya. Jadi pedagang yang jujur akan masuk surga bersama Rasul. Tidak boleh mempergunakan timbangan palsu, tidak boleh mempergunakan sumpah palsu, temenangurangan timbangan, tidak boleh menawar barang yang sedang ditawar oleh orang. Itu. Cenah wudu heula tah pagawe-pagawe teh meh berkah dagangna. Da ari dina Islam mah lain namahan, masalah harta mah sanes. Bapak uninga, wa ziyadah tangpil ilmi, ziyadah artinya bertambah. Anu kudu namahan mah ilmu. Ari harta mah punten sanes namahan. Wa barokah tangpil rizki, harta mah barokah. Namahan ge bade naon ari janten musibah mah. Sa'nabah Khatib Al-Ansori keur miskin getol ibadah. Sa'nabah berlimpah harta lalai teu ibadah, indikator hartana teu barokah. Dagang mah saeutik mah yang barokah maslahat manfaat eta daripada omset target tercapai tapi tidak berkah, untuk apa? Maka ge syukuri we nikmati apa yang ada. Nya, loba omset gerek naon aya loba hutang mah. Saeutik yang aya gede bati pan tanu barokah manfaat nu maslahat. Mata kudu heula pedagang teh alusna wudud. So gablek salaki teh da sakapeung mah duh. Ngan udud bae. Bicara ulah ngarokok molotot. Mata pamajikanna teh begang da dipolototan wae. Pariksa ka bidan normal. Dicek ka dokter eueuh panyakitan. Asa ku panasaran awak teh begang-begang teuing. Dirongsen teh ka rumah sakit, asup teh ruangan radiologi, hasil rongsenna teh jelas gambar salaki keur molotot. Sakali ini bade naukidan, bade tuang, wudu. Bade kulam, wudu. Bade kasawah, wudu. Bade dagang, wudu. Bahkan hapunten nalika orang bade bersenggama sareng istri wudu heula. Awali dengan yang baik, insya Allah hasil akan baik. Ngalapsu ka kanu jantan garwa ulah ku nafsu, tapi harus berdasarkan ilmu. Atuh cenah kiai bener antar kulit jeung pamajikan batal, oh bukan masalah batal. Hikmahna ngalapsu ka istri teh ku ilmu nyaeta wudu heula gitu. Ya menek sare teh nob meri dikocek make seprit. Mata budakna teh kitu we budal gadil teh daek cicing. Kada kumaha adonan segala rupa teh. Arera paradah geus kolot kituan. Jadi bade kulam teh wudu geula lain irek. Mata budakna teh ngurak we geuningan. Sakali deui bade naukidan saha nu didoakeun ku malaikat-malaikat Allah teh? Orang yang berwudu sebelum tadugikeun ka wafatna, urang teh atuh gaduh wudu besok nih hari Selasa kan. Berwudu dari mulai sekarang mau tidur sampai besok mau tidur lagi. Istiqomah, mudawamah, kontinuitas kita mensucikan diri. Berwudu adalah amalan sunnah yang sering kita lupakan. Berwudu setiap waktu. 2. Siapa saja yang didoakan oleh malaikat-malaikat Allah. Yang kedua adalah orang yang menengok orang sakit. Ibu papa di bumi ke tempat anu teu damang birahmatillah. Ketika pulang dari tempat orang sakit, wal magfirah, angkat derajat kemuliaan, ampuni dosa. 70.000 malaikat ngadoakeun ka jalmi anu sok menengok orang sakit. Mata kudu genten hidup bermasyarakat. Ta eta anu disebat masyarakat marhamah teh aduh saling menghormati, saling menghargai.
lamun keur gering datangan doakeun ringankan bebannya penuhi hajat hidupnya gitu. Ibu teu damang sanes cobi ieu baca zikir Nabi Ayub atau Nabi ieu baca sholawat syifa sing engal dameng sakumaha bihara-bihari supados urang tiasa kempel di madrasah thalabul ilmi ta eta 70.000 malaikat ngadoakeun ka jalmi anu menengok orang sakit. Da baheula mah geuningannya salenting bawaning angin kolepat bawa nakilat menang beja tidak bisa dipercaya. Lamun tatangga baraya pagawe atawa panyawah gering atau napi ngajuru ngalalongo kayak geuningan dununganna teh perhatian lain saukur tanaga nah hungkul. Datang kayak geuningan da ngajuru pan pamajikanananya aya nu mawa bodeng geuningan. Bodeng nu paranti nu ngajuru nu amis-amis geuningan. Wajib kacang hejo nu mawa galeno, nu mawa sarundeng. Besok hayang barang daang panu ngajuru mangeuningan. Didoakeunnya ieu murang kali seti janten murang kali anu soleh anu solehah anu sabik hartosna sabik teh anak langkung mulia tibatan idung bapa. Amin hatur nuhun tuh bermasyarakat ayeuna mah boro-boro ngalongok anu gering anu bersin ge dijauhan kumaneh mah batuk di polototan marerong ayeuna mah kanu batuk kanu bersin teh. Da yang dijauhi mah bukan orangnya, penyakitnya. Yang mesti dijauhi itu siapa? Penyakitnya, bukan orangnya. Ibu kudu geten ya kanu teu damang teh 70.000 malaikat ngadoakeun. Apabila kita datang diundang, ibu birahmatillah wal maghfirah. Sok aya geuningan tatangga anu nyunatan, tatangga anu hajat pan dionangnya nyaramungan. Datang ibu teh lillah karena Allah eta teh kenging. Hei, derajat kemuliaan diampuni dosa lamun teu ngomongkeun nu hajat. Ima ondang-ondang ngomongkeun. Ibi geus kaonangan acan, uang geus kaonangan acan, ieu urang mah karek balik ngabejaan dagingna liat. Ari daging hayang hipu, ari mere 5.000. Mata lamun hajat merekan we selamat datang wilujeng sumping mohon doa restu 100.000 hipu 5.000 liat gitu we. Lima dagingna hipu jerukna mandarin sauna cenah raja sere hajatna di hotel. Kateringna ngarareunah nah nyakalnya ih harari dagingna kawina ieu geulis-geulis ka aki-aki. Aya daging hipu panganten liat. Aya nu gitu. Aku banget gitu loh menengok orang sakit 70.000 malah ngadoa kajalma anu getol sok ngalong gitu bisa didinten we ngaos masuk pados ka amalkeun gitu nu katilu saha anu didoakeun ku malaikat Allah teh jalmi anu makan sahur inna aibil makna harfu taukid. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alal mutasyakirin. Sesungguhnya Allah dan malaikat membacakan sholawat kasaha kajalmi anu tuang sahur. Tur malaikat teh ngadoa angkat derajat dan kemuliaannya, kabulkan doanya bagi orang yang makan sahur. Bu, nu ngadoakeun ke malaikat matak amalkeun amalan-amalan sunnah teh ye sempurnakan ikhtiar luruskan niat milik rezeki mangke ge nuturkeun nu penting mah nu pokok-pokok we heula amalkeun farduna wajibna sunnahna baik sunnah muakkad baik sunnah nawafil baik sunnah rawatib yaitu sunnah yang menyertai salat wajib atuh hayang usaha majeng teh disertai dengan ikhtiar dan doa wasta'inu bisobri wassalah nyuhkeun tulung ka Allah kalayan salat sinareng sabar sabar ai bil makna saum dina tafsir Ibnu Katsir dijelaskeun atuh senean teh saum tadunungan teh buka dunungan teh da nguseup wae so sakapeung mah dipentar duit ku pamajikan teu gablek dina kopeah cepe jang eupan
Hari eupan inoy, tongkol, krohto, nog nage kokonengna. Hari anak jeung pamajikan daang jeung kurupuk. Cek budakna teh daripada jadi budak mending jadi lauk. Aya nu kitu. Salaki euceut. Sakali di bade naukidan makan Ibu ingin tahu beberapa keutamaan fadilah melaksanakan saum? Kita bahas satu persatu. Yang pertama saya sampaikan tentang puasa tarwiyah. Tarwiyah itu saum sunnah pada tanggal 8 Zulqa'dah, Zulhijjah. Ibu mesti paham pada tanggal 8 disebut apa? Tarwiyah. Pada 9 itu mohon maaf disebut Arafah. Barang siapa yang melaksanakan saum sunnah lillah karena Allah, saum sunnah pada tanggal 9 atau tanggal 8 lillah karena Allah, Allah akan mengampuni dosa kita setahun ke depan dan setahun ke belakang. Itu keutamaan saum sunnah Arafah. Barang siapa yang melaksanakan saum sunnah Tasu'a, yaitu pada tanggal 9 di bulan Al-Muharram, atau melaksanakan saum sunnah Asyura, ditambah lagi 1 hari pada tanggal 11, sahajalmi anu ngalaksanakeun saum sunnah lillah karena Allah dalam rangka saum di bulan Al-Muharram bertepatan pada tanggal 9 atau 10 atau 11, Allah mengampuni dosa kita 1 tahun ke belakang. Ageng padilahna teh. Nyata keur ngaji mah heueuh kadengna teh ungek teh. Kita puasa tanggal 8 salaki euceum mah lambung lain teu hayang mah ieu teh mah keur suul ngopi sia 2 teko. Tanggal 8 batur saum vertigo laliut cenah lain teu hayang salaki euceum teh ongkoh rieut ari gaplek kuat. Tararungkul lopatan main ludo. Geuning eta teu rieut eta ningali ludo mah henteu geuning. Sol sakapeung mah da. Bu, orang yang makan dibacakan oleh malaikat Allah. Tah saum sunat atuh tadi teh dinten Senin teh saum atuh urang teh. Beberapa fadilah keutamaan saum sunat teh masyaallah ya karim. Pada hari Senin dan pada hari Kamis amal kita itu diserahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nalika dipasrahkeun teh ajengan urang teh nuju saum panahan kitu. Tapi bagi ibu-ibu saum sunat izin suami, Anda mesti paham. Ya, ibu-ibu mah hapuntennya pergi haji, pergi umroh harus ada mahram. Perempuan pergi keluar rumah harus izin suami. Perempuan tidak boleh memasukkan laki-laki yang bukan mahram. Terlebih laki-laki tersebut dibenci oleh suami, haram hukumna. Tah awewe mah kitu. Puasa sunat teh kudu bebeja ka salaki. Komo deui unyak anyuk sia ieu dengekeun teh. Bebeja ya. Ini mari salaki usaha pamajikan ngariung sama di Bank Emok. Malah kemajuan wah. Transaksi ribawi apapun namanya haram gitu. Malah kabarokahan moal urang makeun bae hirup sederhana anu penting ahli surga. Daripada sohor tapi tekor bibir amocoy. Bedak kanal hutang raweuy ay. Dihalalolakeun sohor. Motor abdi maraos sekarang mobil abdi maraos cenah ieu model terbaru anyar teu karaos cenah kana tanggul kana tanggal karasa da menang anyuk matak nyarane we kadengkeun ngajina teh da tegareunah hate hampuranya kanu nyararane. Olah-olah we nu aya, olah-olah nu aya, manfaatkeun, syukuri, nikmati apa yang ada. Diulang nih naukidan, siapa sih yang didoakan oleh malaikat-malaikat Allah? Yang pertama orang yang dawam wudu, mau makan berwudu, mau tidur berwudu. Hei,
Ibu sakali di bade naukidan, bade dagang, berwudu, bade bercocok tanam, berwudu. Yang kedua, siapa yang didoakan oleh malaikat? Orang yang menengok orang sakit. Berapa? 70.000 malaikat. Nukatilu, orang yang makan sahur. Tapi bagi perempuan yang akan melaksanakan sahur sunnah, izin dulu sama suami. Da istri nu saya makin dia, wanita yang baik. Khairun nisa iman idza nazarta ilaiha saraka. Man itu rujuknya kepada suami. Wanita yang baik apabila dipandang menyenangkan. Nah, siapa yang memandang? Suami, bukan orang lain. Jadi berdandan ibadah, betul kalau untuk suami. Berdandan bisa jadi musibah, iya kalau ingin mendapat pujian dari laki-laki yang lain. Tayana teh loba nu teu ngarti. Ari kaluarti imah garelis ibu mah ciga bidadari, ari yang hareupan salaki ciga kunti. Ari kaluarti imah geulis ciga ratu, ari yang hareupan salaki ciga hantu. Ulah kitu ye. Cantik itu untuk itu kahayang abdi mah. Wae kemis teh lururan atuh pamajikan teh make sari bengkuang, Purbasari, Tatarias para bintang, Marta Tilar, gosok-gosok hand and body. Di seger salaki teh usaha teh semangat. Lima waktuna dipake mawa sisir kerep semua. Prak kepruk. So sakapeung mah ku batur ulah ku maneh diantep. Da salaki ge moal ka mana-mana atuh ari diberikan pelayanan prima mah. Ibadah menyenangkan suami teh. Malam Jumat teh spray teh ganti atuh My Love, Emerald, Kingland, Laros, American Standard. Ieu mah spray sepandu. Udah tarigu ditamal. So, sarapeung mah Atak salaki nang nguseup wae ge da meureun eceuna kitu. Mak, ulah luak deui konsentrasi ari ngaji, dangdan sing bener, hareupan salaki teh sing rapi. Buruk-buruk ke papan jati, hade goreng salaki sorangan, menepuk air di dulang terpecik mau ke sendiri, sing rapi di depan suami teh. Ulah imah karang laki imah gara raya yang hareupeun salaki, daster we nu karoho. Jangan begitu, berikan pelayanan prima kepada suami tercinta. Hareupeun salaki teh sing seungit, pasang lipstik Ines, Avon, tiungna nu mantes Joya, Elzata, Robani, Dinai 245 teh. Imah hareupeun salaki teh nyaeta ora wagriwi go kaparantesan juga bebegik. Cantik untuk siapa? Dangdan ibadah? Dangdan ibadah? Kalau untuk paham tidak? Wanita yang baik nih yang kedua, apabila diberi bersyukur. Pangala gede pangala leutik mah relatif. Salakina usaha, salakina dagang, salakina tani, salakina damel ti profesi sareng menghargai. Di pasian resiko dapur teh disune dina mun-munan. Alhamdulillah ya Allah bapana alit ge ari barokah manfaat dituang kumurong kali soleh sareng soleha, matak terkabul kana doa. Badage ai tina riba mah mengambil hak orang lain, terhalang doa yang mengakibatkan anak tidak soleh dan soleha. Biar rumah kita sempit, yang penting hati kita luas. Itu awewe nu alus mah dongak dongek ke batur. Tetangga meuli kulkas harodang. Meuli atuh alangan. Batur meuli kompor gas asup angin. Dikorok teh ku salaki teu beureum teu geumeureum karena kagamar kulkas ka tangungna. Jebret maneh mah hirupna teh. Batur meuli motor sing keciwis deket warung, si eta motorna anyar meunang nganyuk. Keun bae da moal miluan mayar. Nganyuk lah rek kontangkeun, eukeurna ieu
dan kudu panas mah kenal pot cek kenal potnya jadi ece nu ngebul bret ya begitulah orang-orang syirik, orang lain senang dia susah ya kan jelema syirik mah itu batur senang susah tapi ketika orang lain susah dia senang batur maju usaha teh kararomen kata muja tong gawe bisa disulurkeun nah jelema aya nu kitu teh sudah miskin iri dengki hasud ujub takabur menghapus amal keur maeugeur bana teu boga amal seep sabab buruk sangka kenapa dia usahanya sukses ya wajar karena infak dan sedekah wakafnya juga luar biasa tuturkeun atuh sedekahna mun hayang maju gitu lain kararomen teu puguh jebret panan sekali ini wanita yang baik dipandang menyenang diberi bersyukur suami tolong dengarkan istri yang baik apabila suami tidak ada jaga kehormatan nih wanita yang baik kalau suami bekerja istrinya berdoa suami dagang pamajikan duha salaki kasawah ngamparkeun sajadah salaki usaha pamajikan usolli jadi suami istri satu visi satu misi dalam rangka menggapai ridho ilahi rumah tangga teh genah Pak urang teh nyaman ari babarengan mah ya mah kumaha atuh da salaki eueuh momotoran OTW ari salaki teh sate cicing sate dangikeun warawiri ngaler ngidul bulan wetan sulpa selfie putar foto banu kacau teteh gara-gara kikituan teh kolot baheula ge salakina ka sawah pamajikan di imah nyeun kicimpring bener kolot baheula mah nyeun opaknya nye nya ieu salaki teh momotoran bari basa reuni mah nya reuni unggal poe sia ai salaki teu aya teh jaga kahormatan ieu mah salaki eueuh ruang riung arudunan nyeun sebelah panali babarengan mah kieu nya salakina dagang pamajikanna duha salakina usaha pamajikanna usolli salakina kasawah ngamparkeun sajadah salakina bekerja istrinya berdoa yang bahagia kan bukan orang lain kita sama-sama betul tidak ari babarengan mah sanajan damel keluar kota ge jongjon da wanitanya menjaga kehormatan boro-boro nu jauh nu deket ge melang atuh da ari momotoran wae mah Bu, Ibu, salakina teh tukang tani hampurannya, salakina teh tani, salakina teh ta. Imahna ge sederhana we gedengannya, batur make parabola, ieu mah paraseuna. Ngeluhun we gedengan, guntang gantung, binih jakong. Guntang gantung, gaji domba. Baheula mah lamun neuk sakola teh ngagoreng sangu teh sok pake gaji domba. Mata kontokna teh ayeuna ieu teh. Efek gaji domba ieu teh. Bener da salakina kitunya ka sawah salakina teh. Imah nage setengah badan, handap temok luhur bilik curcor, cai di herang-herang, di papais malah mandar kembang warna-warni, mata resep teu ningali, mata betah anu nyicingan. Batur imah minimalis, manehna bilik kinis. Pana imah nu beunghar mah ditutupkeun teh gablek. Gablek. Anu teu boga mah malarang. Anu beunghar mah gablek. Gablek. Buka we dapurna koreng. Cek salakina teh mama, bapak angkat heulanya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cium tangan ka salaki teh. Aduh. Bangga aku mah. Punya istri seperti itu. Bapak bade ka sawahnya, bade ka sawah.
Uduh heula pan cek ajengan gemeh langkung barokah, pan buahna tina ilmu teh amalkeun. Ieu Bapak, atos alhamdulillah Bapak teh gaduh wudu. Bari mawa teh kokoneng geuningan paranti nginum di sawah. Teh kona teh pamere, teh tidurna nu ka Mekah. Pan lamun aya nu ka Mekah walimatu safar marangihan. Balik ti Mekah teh daratang deui marawah hayam. Mun mawa hayam mah diberena teh teko. Tak gedena leutikna teh kumaha hayam teh. Mun mawa enok dibere kopeah. Mun mawa cau mah piung. Teu mawa nanaon mah kacang 2 korma 4 teh. Ini salah kita kasau. Mah bapak angkatnya, assalamualaikum, waalaikumsalam. Baiti jannati, rumahku surgaku, rumah yang dibacakan salam. Jangan kau jadikan rumah sebagai tempat hiburan. Jangan kau jadikan sebagai kuburan yang sepi dari pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran. Angkat salakina kasawah dalam rangka menyempurnakan ikhtiar. Hei, tidak ada ilah yang berhak diibadahi secara benar kecuali Allah. Angkat kasawah. Budak nama santren bari sekolah boarding school ngaranna. Pamajikan di imah salat duha tara ruang riung ngararumpi ngomongkeun batur. Tara kuman komen anu teu puguh eueuh manfaat eueuh faedah, lebih baik diam. Diam itu emas, tapi sedikit orang yang mengerti tentangnya. Hidup penuh perjuangan, tidak semudah like, share dan komen. Darengikeun tanu sok kararomen. Salakina ka mana? Ka sawah. Budakna masan bari sakol. Pamajikanna duha. Make mu kena ti tasik teh nya anu bordel komputer 1.200.000. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, make nyebut lapat basmalah yang baik, diawali yang baik, hasilnya akan baik. Ustadi sunatan duha rakaataini lillahi ta'ala. Allahu akbar. Bangga aku mah. Hebat wanita solehah tah. Eta kahayang teh salaki teh aya teh jaga kehormatan. Salaki dagang teh duha, salaki ka sawah teh amparkeun sajadah, salaki usaha usoli, suami bekerja istrinya berdoa, babarengan rumah tangga teh ikhtiar salakina, pamajikanna sarua ku doana. Beres urang teh ngalaksanakeun salat duha. Aya salat naon Ibu? Ulah waka ngadoa sing tartib yang urang mah ahli sunnah wal jamaah. Baca istighfar. Nah, apa Ustaz baca istighfar setelah selesai sholat? Apa sih hikmahnya? Ibu, hoyong uning hikmah beres sholat maca istighfar. Bilih bisi dina waktu sholat teh babacaan urang teh kurang sampurna. Tajwidna, tilawahna, pasohahna, makhrajna, sifatul hurufna, tah disampurnakeun ku maca istighfar kitu teh. Beres salat wiridan teh hikmahna teh eta. Cuma beres salat teh lung kena teh mana cocolok, mana remote, semua kana cocolok kana remote mah ayo. Bapak-bapak ai beres salat teh tah ulah arwi, wangtadiru salati ba'da salat, menunggu salat setelah salat. Luangkan waktu untuk ibadah, insya Allah rezeki akan berkah. Nah teu wareg ieu ti isuk usaha. Kekeun ka jam 5 teu wareg lain. Masya Allah ya karim. Waktu maghrib mah salat berjamaah awal waktu di masjid lebih baik kok daripada dunia dan seluruh isinya. Tapi maghrib ka isya mah tong uwi itikaf. Nawaitu an ataki papi hadal masjid sunatan lillahi ta'ala. Aksiru min tilawatil Quran, perbanyak membaca Al-Quran, zikir, kalimah thayyibah, dugikeun ka waktos isya. Cocok teu? Nu beunghar teu wih? Nya tuh nu beunghar mah mobil tos gaduh, serang gaduh, usaha eukeur, nikmat mana lagi yang kau akan dustakan? Betul tidak? Cocok nu beunghar teu wih? Lainna nu balangsak rek naon balik eueuh nanaon cenah. Coba rek naon balik. Udud deui. Bu, beres sholat duha teh tadi teh maca baca sholawat, baca kalimat-kalimat thayyibah. Bapak mohon maaf, dalam tubuh kita itu ada 360 persendian yang harus kita sedekahkan.
Nah, sahabat bertanya kepada Nabi, ya Rasulullah, tidak boleh dibaca ya Rasulullah sabab yahar pun nida. Sarana kumaha ya nyodakohan awak anu 360 persendian teh. Baca tasbih sodako, tahmid sodako, tahlil sodako, takbir sodako, wa kalimatus thayyibah sodako. Salat duha juga sama, merupakan sodako. Walau rakaat ini walaupun 2 rakaat. Tah kitu hayang abdi mah jadi barokah usaha teh. Sabaraha urang tadi teh poe Senin anu duha heula isuk-isuk. Udud deui cenah. Batur duha ieu duhon. Oh, udah bukan salah kita. Bu, salah kina di saw. Budakna masan, pamajikana salat tuh. Pandoa salat tuh hate kieu. Allahumma in kana rizki bis sama'i ya Allah, kalau memang rizki di langit turunkan ya Allah. Lungsurkeun upami rizki di langit lungsurkeun dirungsurkeun rizki ku Allah kamurang kalih dalam bentuk kepintaran budakna teh apal imriti apal kailani juara musabaqah qiraatil kutub lomba baca kitab kuning kahiji juara musabaqah tilawatil Quran juara musabaqah pahmil Quran bapakna tukang tani pamajikan getos salat duha budak jadi kiai rizki langkung ti materi ta eta makna rizki anu luas teh. Kahayang teh kitu. Tidak boleh putus asa dari rahmat Allah. Teu ayeuna sugan jaga atuh ku anak, ibu teh diangkat darajat teh kitu. Melak cabe jadi cabe, melak bonteng jadi bonteng, nu hade bakal menang nu hade, nu goreng bakal menang nu goreng. Gumantung kana laku lampah. Gitu. Pano bajalmi anu kitu, bapana ngangkleng, dagang kalemur batur, ditanggung. Tapi ari barokah mah nya. Da bapana ngajaga salatna berjamaah awal waktu di masjid. Nah, bapak tabu 12 tengidar keur meujeuhna balanya rame tu barudak bubar sakola. Ah, bapak marek salat berjamaah we awal waktu di masjid. Nah, itu macan puguh. Ieu nu puguh mah salat berjamaah awal waktu leuwih hade daripada jual beli anu can puguh. Tah, waktuna salat teh karyawan teh cenah salat ka masjid. Ngantongan semua aya tungtungan teh. Ayo buntang kantong mah aya tungtungna mah. Tuh salat berjamaah mah nu sepuku ulah sok nganya-nya nu lain ulah ngalain-lain nu nya aya nu nya di lain-lain aya nu lain di nya sok anu geus puku mah salat berjamaah dina kitabna oge leuwih hade tibatan dunya jeung eusina da eta mah can puku sok aneh teuing cara duha pan budakna pinter pan seurnya bapak tukang tani budak jadi kiai bapakna tukang dagang budak jadi perwira bintana tamtama. Masya Allah ya Karim awali aktivitas dengan kebaikan pangciluhu wa in kana fil ardi upami rezeki ti jero bumi kaluarkeun ya Allah pan nu tadi mah lungsurkeun anu ieu mah kaluar upami rezeki ti jero bumi itu salaki keur macul teh belut ka luar bahkan ti jero bumi saja teh sok duha, nutara duha orai. Bu, ibu, sekali di badai naukidan, siapa sih yang didoakan oleh malaikat? Yang pertama orang yang dawamud, yang kedua orang yang menengok orang sakit, yang ketiga orang yang makan sahur. Hei, hampura laksanakeun, amalkeun, masih ada waktu, persiapkan amal sebelum ajal, betul tidak? Ya sudahlah, nikmat mana lagi yang akan kau dustakan sih? Sudah diberikan kesehatan, di tempat usahanya berkah ada. Coba tuh tingkatkan kualitas kuantitas ibadah orang gitu. Lu kaopat siapa yang didoakan oleh malaikat Allah adalah orang yang berinfak di pagi hari. Ah, iya ya di nanukilan kitab ya santri. Anda boleh baca dalam kitab Durrah atau dalam kitab Riyadhus Shalihin tentang keutamaan fadilah sedekah. Tiap subuh malaikat datang ke bumi urang dua malaikat anu sumping ke bumi urang, Pak. Malaikat yang pertama berdoa, berkahkan hartanya, tolaklah balanya, karuniai anak yang soleh dan soleha. Kenapa engkau berdoa seperti itu? Karena dia telah berinfak di jalan Allah. Doa nu kadua malaikat binasakan, yarfa'ullaha barakata min kasbihim, angkat keberkahan hartanya. Kenapa? Karena dia kikir dan bakhil, tidak mau berbagi. Tuh. Nggak ada orang yang miskin karena sedekah.
Tidak ada orang yang bangkrut karena wakaf. Tidak ada orang yang sengsara karena jariah. Berniaga yang tidak akan rugi hanya satu, berniaga dengan Allah. Janji Allah sareng Rasulna muasulaya. Gitu. Tiap subuh ke masjid bawa uang, bawa gandum, bawa kurma, bawa minuman, bawa makanan. Apalagi di tengah pandemi saat yang paling baik untuk berbagi. Ulah gara-gara COVID jadi kopet. Corona, koretna kabina-bina. Kudu bahagia, ayeuna kesempatan. Kenapa saya bilang ini kesempatan emas? Santri, Anda baca dalam hadis, tanda akhir zaman akan tiba masanya di mana sedekah sudah tidak lagi orang mau menerima saking sejajar pada punya. Engke mah hese ta sedekah tengah bejaan wae. Ai dage geus hese dengan pagawe hayu lain bohong. Tukang tanur, tukang macul ngalantri ngadadaguana oge. Matak ayeuna ya di tengah pandemi berbagi. Persiapkan amal sebelum ajal. Ada beberapa amalan-amalan yang tetap mengalir walaupun kita sudah berbaring di alam barzah. Masa saran sebagai wallahi billahi tallahi, Bapak maot, abdi maot, ngocor ieu ganyaran ka urang sanajan urang tos maot, sanajan urang tos berbaring di alam barzah. Apa sih amalan yang tetap mengalir walaupun kita sudah mati? Satu, Bu, Ibu, kuping ke. Ibu maot, amal kan? Anu nyarengan ibu naon? Amal. Ari emas dianggo moal. Om emas bade dianggo upami ibu maot. Bade nganggo gengge, anting, liontin. Nah, jujur sama saya, jangan berbohong. Upami ibu maot, emas kusaha engke? Ahli warisnya. Ahli waris bukan putra, ahli. Ahli waris itu siapa? Anak. Ahli waris itu siapa? Suami. Tak mas nanti kusalakina dipakai kawin deui ya. Kawin nanti jeung babaturanana anu di grup WA. Pertemanan menyakitkan. Batak juas ya teh emas teh juas teh. Emang kusalakina dipakai kawin. Kawin nanti jeung pagawena. Jadi hate yang ditawir ini. Boga amal mapuki. Bener sok, aina coba suaminya meninggal, misalkan dia punya mobil. Dan kendaraan yang terakhir dipakai mah pasaran. Mah ada orang yang kayak naik Fortuner. Budak orang rek naik ranking, seng. Moal, saya teh maot mah pasaran. Pasaran mah sen-senan. Oh, sen-senan langsung pasaran mah OTW makam. Makanya jangan sombong dong, punya harta itu bukan untuk sombong, punya harta mah untuk menolong. Jangan takut miskin, kita diciptakan oleh Allah yang Maha Kaya. Rizki itu kan sudah tertakar, tidak mungkin tertukar. Betul tidak? Pakai kudu riweuh hidup di alam dunia. Jangan jadi hamba dunia tuh, jadilah hamba Allah. Ngeriweuh dirinya mah. Sieun teu kejar target omset make kudu riweuh. Sempurnakeun we ikhtiar. Milik rezeki mangke ge nuturkeun. Nya, tah ayeuna suaminya meninggal, kan boga mobil ya. Da moal dipake, mobilna teh ku ahli waris ku anakna, ku pamajikanana, beres we idah. Masa idah perempuan yang ditinggal oleh suami kan 4 bulan 10 hari ya. Beres we idahna. Pemajikan teh kawin deui. Kawin teh jeung supirna. Dari siapa teh ini? Kumpul. Tumpakan iku supir. Mobilna teh. Ngeri katanya. Rugi teu boga amal mah rugi. Rugi teu boga amal mah rugi, bener teu? Sanajan sawahna hektaran da kelebah maot mah 2 meter makamna. Kalau ngadengin ubung makamna 4 hektar. Beres mah maot kawin deui pamajikan teh jeung tukang maculna. Kita pula sakowal ku bana, tersep anu beunghar korete aing da. Kece. Kesempurnaan hidup itu bukan di baju nih, adanya di kolbu. Fungsi berpakaian itu untuk menutup aurat, bukan ingin mendapat pujian dari yang lain. Udah gini gitu tadi abang-abang baju na halus semua. Online pan bolina online offline nah itu sekalian. Ibu mawat mau dipakai mah boy.
Ngadeng yang bungkus ku abaya. Kan ini yang bungkus aku baru kaku. Boe kabeh oge. Ai boe cek bahasa Indonesiana naon? Kain kapannya. Anda ingin tahu kenapa boe diberi nama kain kapan? Kapan? Nyateuing atuh. Maka disebut kain kapan. Kapan yang nggak tahu aku mah udah. Kapan? Boe kain kapan? Nyateuing atuh. Yang namanya mati mah rahasia ilahi. Betul tidak? Hari ini kita duduk di atas bumi, besok lusa bisa jadi kita ditelan bumi. Maka persiapkan amal sebelum Bu, amalan apa yang makan mengalir? Satu, tulis. Ini banyak yang mereka, mohon maaf untuk tidak diviralkan. Saya terus terang saya pakai huruf qasam wallahi billahi tallahi. Saya tidak punya tim IT. Kalaupun memang saya banyak ceramah di YouTube, itu banyak yang begini. Share, masuk ke YouTube, komen orang tidak, Masya Allah ya Karim. Padahal saya sudah datang tulus, saya sudah ikhlas. Baik pun datang saya sendiri ke sini. Saya tidak pakai sekretaris, tidak pakai manajemen, nomor HP tidak punya, pin BB saya tidak ada, nomor WA. Mata kudu bijak, kudu cerdas dina nggunakeun media sosial teh di dieu tah. Bu, kudu bijak, kudu cerdas dina nggunakeun media sosial. Namun aya berita teh tabayun klarifikasi ulah langsung share, ngilu dosa tah jelema anu sok nga-share berita bohong. Dengekeun. Orang lain sudah istighfar, ibu masih membuat seperti itu. Sekali ini kudu bijak, kudu cerdas menggunakan media sosial. Di mana salaki gering teh urus sekali dipoto. Iya sebenarnya. Ai salaki gering teh urus lain dipoto. Salaki gering teh dipoto semua. Status suami muntaber. Upload coba. Satu, tulis say amalan yang tetap mengal walaupun kita sudah Kang, kupinggan ya. Satu, wakaf Al-Quran. Barang siapa yang mewakafkan Al-Quran lillah karena Allah, satu huruf 10 keberkahan. Urang maut, ya urang teh maut, ya urang tos pupus. Tapi marurang kali anu di madrasah dinia, ikrona ti urang, juz amanah ti urang, Al-Quran ti urang. Satungtung eta murang kali di madrasah dinia takmiliyah awaliyah, satungtung marurang kali anu sakola di taman pendidikan Al-Quran, TKQ atau TPQ, ti urang Al-Qur'ana, juz amma ikrona, pahala nang ngocor ka urang. Cerdas memilih amal, mewakafkan mushaf Al-Quran. Itu. Boga duit teh tah meuli Al-Quran, wakafkeun lillah karena Allah. Mulian manuk ke boga duit teh. Moal nulungan moal. So sakabeung mah manuk isuk-isuk di mandian. Pakai apel, manuk mah sangkan sorana ararus. Pamajikan ngagerek diantep. Aya cenuk kitu. Ya, tatangga ojo. Sakali deui mewakafkan mushaf al. Cira teu memeh maot teh boga-boga amal, isukan tah meuli fikih sunnah, meuli subulus salam, meser kifayatul akhyat, Johan Maknun Alfia, Ibriti, meser Kailani, Matana jeung Sarahna, Sapinah jeung Patumuina, bikeun ta ka santri, dilogat ku santri dipake ngaji. Bapak maot, abdi maot, ibu maot, ngocor pan satungtung kitab diaos ku santri. Itu kahayang abdi mah. Batur nu neangan ilmuna, aja ngandung ngawurukanana, tak ibu ge kudu boga amal, berlomba-lomba dalam kebaikan, meuli Al-Qur'an, meuli kitab, wakafkeun tah lillah karena Allah. Bang Emok geus mah hayo. Baru kacau gara-gara Bang Emok teh. Cek. Wakaf al satu huruf 10 Bapak yang sudah pergi haji siapa orang? Saya mau tanya Bapak setelah pulang pergi haji biasa dikasih Al-Quran kan? Orang tepan di bandara difasihan Al-Quran hadiah wakaf lillah karena Allah kan? Kenapa kita pulang haji dikasih Al-Quran? Ternyata wakaf Al-Quran itu pahalanya luar biasa. Satu huruf 10 keberkahan. Masya Allah ya karim gitu. Pola hidup teh ulah konsumtif kudu produktif, keun bae urang mah sederhana we, nu penting amal seueur.
Mau wawadahan teh salamari sama amal petot sama wawadahan ting naon merekna teh wawadahan teh salamari boneka-boneka ngajajar ya koropak datang di madrasah nyangeyeng lain di usian sarwana jeung salakina salat Jumaah datang koropak teh molor koropak jauh bentak mata koropak mah tara macet malolor satu apa mewakafkan mushaf al Anda boleh baca itu hadis riwayat Al-Bazzar. Anda boleh baca nanti setelah pulang dari sini hadis riwayat Al-Bazzar. Ada beberapa amalan yang tetap mengalir walaupun kita sudah berbaring di alam barzah. Yang pertama adalah mewakafkan mushaf Al-Quran. Adapun yang kedua melak tangkal. Ulah dipakai enteng melak tangkal teh menanam teh ibadah meruksak teh musibah. Marukaran kumaha selenting bawa ning angin kolepat bawa nakilat menang beja tinu bisa dipercaya. Dah kolot baheula mah hareupeun imah teh kibling jeung daun wera. Da teh simbol loba nu eling jeung loba nu era. Ilaha baheula banjir, ilaha pemanasan global, ilaha cuaca ekstrim. Ayo. Wah baheula mah banjir. Naon sababna? Begitu datang hujan teh langsung ngana taneuh, kana daun, tina daun kana ranting, tina ranting kana batang, tina batang kana akar, resapan tanah seimbang. Iraha baheula banjir. Baroga tangkal hareupeun imah. Ayeuna mah pager palu huluhur sama ni hareurieun. Tatangga ge teu kabagean panon poe teh da. Halangan ku pagerna. Ku poe ge taragaring seseuhan teh da kahalangan panon poe teh. Dengekeun tanu pakeun luhur sia. Baheula maki beling jeung daun era. Hareupeun imah teh sawo nya, rambutan. Kapan manfaat ke flora, ke fauna, ke kehidupan cuaca tidak ekstrim lain bohong bakal mah marukanan ajengan hampura melak tangkal ke ganjaran ageng pisan tah menanam itu ibadah meruksak itu musibah dan ruksakna alam dunia di muka bumi di daratan di lautan teh akibat ulah manusia keneh jangan teh nya mata buanglah sampah pada tempatnya sok bicara sampah kasusukan sia dengekeun saha perbuatan tidak terpuji anu sok bicara sampah kasusukan darengekeun segala tuh karunya sia nu di wetan balanyir lung karesek teh kana susukan urang nyaho baheula mah bersih di wahangan model kieu teh beunteur singok pokok engkang-engkang bener baheula mah engkang-engkang. Nah, ajeuna dina cai make aya engkang-engkang nandakeun caina teh bersih. Keleutik baheula mah engkang-engkang buyur. Resek we karesek. Bruk we urut soptek ge gareuleuk aing. Buanglah sampah pada paham tidak? Harus peduli dong kepada lingkungan. Menanam itu ibadah, meruksak teh musibah, melak tangkal, ya melak tangkal, gede teh ganjaranna teh. Nu katilu apa sih amalan yang tetap mengalir walaupun kita sudah berbaring di alam kubur. Ngadamel sumur, Kang, ngadamel sumur. Pan hareupeun imah teh baheula mah aya sumur di timah. Pun aki tukang tani, ini ibu rumah tangga. Nyeun sumur ingat keneh tatangga teh ngalacai geuningan make dragon beh dieu mah. Beh dieu dragon teh baheula mah da ditima dikarekan geuningan nya. Ngalacai paingan pun aki barokah tukang tani incu jadi kiai. Kada peduli atuh ka masyarakat teh. Ayeuna mah cai batur saha cawi maneh subur digemuk sama dragon oge. Sebahil dasar. Lain bohong baheula mah ngadamel sumur hareupeun bumi teh manfaat maslahat keur santri ngalaleueut ibakna sagala rupi urang ngalacai teh ka mahaji we cenah ka mahaji caina herang teu saat-saat muasaat atuh da dijaga diraksa ku Allah naha kapan mere manfaat keur tatangga keur masyarakat ngadamel sumur Kang nyeun sumur coba mun kontrakan ieu mah hayo waya tungtungna kontrakan engselna teureuy eta. Lain ulah babana sagala rupa ge aya aturan. Dari harta kita ini ada hak orang. Itu.
ngadamel sumur, melatang, mewakafkan mushaf al. Sareng anu katilu tah, nu kaopat naon sih anu ngocor teh ngadamel masjid. Aki urang hek dagang di tanggung. Nini urang ibu rumah tangga, aki urang tukang tani, tapi bisa ngawakafkeun masjidnya. Tah ina masjid jami meureun wakaf teh ti aki ti nini urang, parantos teu araya satungtung eta masjid imarohna idarohna riayahna makmur, ngocor pahalana. Tah usaha teh kudu kieu, jang hampura ieu di pasian kadeudeuh jeung kanya aya rerencangan sami dagang. Kudu aya nawaetu, kudu aya motivasi naon ieu programna supaya sangkan semangat dina usahana. Abdi mah ajengan tahun ieu teh hoyong ngadamel madrasah dinia salokal, ngadoa we ka Allah, ya Allah pasian abdi rezeki, usaha abdi sing lancar, abdi teh hoyong ngadamel madrasah dikabul ku Allah, ngadamel madrasah. Pan satungtung madrasah dipake ngaji meureunna, satungtung masjid dianggo ibadah ngocor. Tuh ulah orientasi pribadi tuluy kudu aya keur kepentingan umat. Ngadamel pasantren ajengan mah tah ngabrukanana atuh santri tah anu sarakolana jeung masantrenna tah urang nu beunghar nyata danana, ibu doana, hadirna, ngadukungna, jadi bersinergi sadayana. Yuk ulang-ulang coba eta lu bating ka Bang Emok. Bu, Ibu, ngadamel sum, melatang, ngawakafkeun al, ngadamel mas, tuh tos opat. Naon deui cenah ajengan nu bakal ngocor sanajan urang paratos aya doa anak yang soleh, lain doa anak nu beunghar dina kitab mah ge, lain doa anu pinter ge, beunghar ge teu soleh mah keur naon, teu boga ge ai soleh jeung soleha mah ngeunaheun. Tah kitu pentingna boga budak soleh jeung solehah teh. Bapa beunghar indung beunghar mah anak mah sok jadi raja teh. Kalau bapana beunghar indungna beunghar anak mah jadi raja. Bapana balangsak indungna miskin anak beunghar udah dasar agama, indung bapa pan jadi babu. Ngal isuk indung teh nganterkeun incu ka TK. Jadi ayeuna teh ninina jeung incuna teh sakelas dipakut. Manya ya paud huisa dibalik boga duit GBH aku incu dipake meuli lauk cupang banera 8.000 cupang adu 10 cupang koi Bu Ibu sekali deh ya diulang nih saya ulang 1 mewakafkan mushaf al, ngadamel sumur, melatang, ngadamel pasan, mas, madrasah dini, majlis tak, amalkeun jadi urang teh kitu tah. Dina usaha teh di program abdi mah hoyong ngadamel madrasah, abdi mah hoyong majlis taklim, malah kamari mah aya rerencangan Pak Ustad, abdi mah aya niatna wae tu hoyong ngaumrohkeun muazin, doakeun abdi teh usahana sing majeng, sing barokah, sing maslahat kakobul. Akhirnya tukang azan, muazin dipergikan umroh Pak, alhamdulillah. Jadi aya target, aya motivasi gitu. Kana gadean, bukan duit kana gadean semua. Tuh di Cianjur aya mereka gadekeun kanang domba sarek mah. Diulang kita kembali kepada yang awal. Siapa yang didoakan oleh malaikat Allah? Orang yang berwudu sebelum tidur. Orang yang melaksanakan saum sunat, sahur ya sahur. Yang ketiga orang yang menengok orang. Yang keempat orang yang berinfak di jalan. Tak gitu. Enjing-enjing ke masjid anak kartot, gandum, kurma, makanan berbagi, berkah terus. Aya tukang cukur Kang di abdi. Tiap hari Jumat dia gratis Kang. Tiap dinten Jumatnya gratis. Terutama kamu rangkali anu yatim, anu fakir, anu miskin, mangga teu kedah mayar. Tina kawitna hiji gaduh tempat jongkok cukurna, ayeuna tos gaduh di mana-mana berkahna. Tah, ku infak ku sedekah ku jariah teh luar biasa. Macem eta teh. Aya nu di tukang parfum, Pak. Tukang parfum sami
infak, sedekah, jariah, bikin paket nasi di hari Jumat dipasikeun ka pemulung. Jadi dinten Jumat teh anjeunna mah ngadamel kotak nasi teh 10 siki, 20 siki, 30 siki dibagikeun ka pemulung, ka tukang beca. Ayeuna alhamdulillah majeng. Kamari ngakeneng haos di bos inyuk. Sok boga bagi ka anak yatim, ka fakir, ka miskin. Majeng dugikeun ka ekspor ka luar negeri tah tina inyuk ge. Ai ku barokah mah. Nya, mata jangan takut miskin. Berniaga yang tidak akan rugi hanya satu, berniaga dengan Allah. Tuluikeun acara kieu teh, insyaallah langkung barokah. Gitu. Tak ibu ge kitu ulah putus asa tina rahmat Allah. Naon atuh kahadean teh yeuh memeh mau teh eta kahayang abdi mah. Bapak dan Ibu, sebagai materi terakhir, siapa lagi yang didoakan oleh malaikat Allah? Kupingkan dia. Orang yang melaksanakan sholat berjamaah awal waktu di masjid. Nah, ketika zaman Nabi, kalau ingin sholat berjamaah saf yang paling awal itu diundi kan, di Qur'an, kubanding ageng padilatna. Ya, jadi saf yang paling baik itu saf yang paling depan. Saf yang paling baik itu saf yang paling awal. Dugikeun ka Allah sareng malaikat emang macakeun sholawat keur jalma anu ngalaksanakeun salat berjamaah saf yang paling depan. Mata kayong barokah berjamaah. Hati-hati tah. Lamun taradaek salat berjamaah bakal diangkat keberkahan hartanya oleh Allah. Gitu. Da baheula mah masih kitu teu mewah model ayeuna, ku palupuh, ku papan. Tapi pan rame imaroh idaroh di ayahna, makmur. Naradom keleutik eling-eling dulur kabeh ibadah ulah campole berang penting ulah bisina kaburu beres salat careurik baheula mah lain emut ka dosa irunge kacepet palupu. Masih kita ini mah alalus menjulang tinggi mencakar langit di atas sirap dua permandani make karpet make neon mana eusina mana maghrib tilu jajar kata ge mun Persib teu main coba maghrib tilu jajar isya 2 jajar subuh 2an ngajajar adan eta anu qomat imam makmum ente ka mana ente udut semua. Batur salat teh kakarata kana galar mana kuntung. Kang, salat berjamaah. Nih ingat ya, abdi kadeudeung ieu kanyaah. Waktuna salat urang kali pada masa sadayana ka masjid insyaallah sok amalkeun insyaallah barokah. Tos anu geus puguh we itu amalkeun. Nu eta mah can puguh jual beli model kitu mancan. Sok karyawan sadayana ngatepan 15 menit satu adzan duhur rese mungkin tos beres salat berjamaah mah urang sasarangan damel deui itu dudungan ngajak kahadean mah berkah usahana insyaallah nah pan ngajaga ngaraksa salat berjamaah ta eta nu sok didoakeun ku malaikat teh orang yang menjaga salat berjamaah 5 waktu di Anda baca dalam kitab satu persatu ini saya bahas. Barang siapa yang melaksanakan sholat isya berjamaah awal waktu di masjid, Bapak melaksanakan sholat isya berjamaah ya di masjid, itu sama dengan melaksanakan sholat malam 1/3. Tapi barang siapa yang sholat isyanya tidak berjamaah di masjid tanpa ada uzur syar'i, termasuk kelompok orang munafik, dengan itu saya nutup masih kita di isya sok. Ulah dipakai nyeri ya ngaji ya. Termasuk kelompok munafik dah, kalau jalma teu masih kita. Subuh Bapak berjamaah lagi lebih baik daripada dunia dan seluruh isinya itu dalam sholat sunnah 2 rakaat sebelum fajar, 2 rakaat sebelum sholat subuh sudah lebih baik daripada dunia dan isinya, apalagi sholat fardunya. Ulama sepakat tidak ada keraguan padanya. Isya berjamaah, subuh berjamaah seperti melaksanakan sholat malam sepanjang malam. Jaga sholat 5 waktu berjamaah, insya Allah berkah kehidupan urang. Kudu make wae contoh. Mekah, padang pasir, tandus, jarang hujan, demi Allah air jam-jam tidak pernah kering. Ayo, garing teh saya jam-jam. Keutamaan sholat berjamaah tak. Di urang halodo 3 bulan, modal gampang obehese.
Ya Pak Haji, padang pasir kan di Mekah tanggus luar biasa, ari onta ai doma arageung ai ku berkah mah, walaupun makan debu, betul tidak? Berkah. Coba jukut loba di urang ai teu barokah, doma baregang. Nu ngaritna leuwih begang ti doma. Saya besok telepon besok. Bos Galeno ditelepon, Bos Sarundeng ditelepon. Tolong jaga sholat 5 waktu berjamaah seluruh karyawan untuk melaksanakan sholat berjamaah waktu di masjid biar ada keberkahan. Sampaikan. Ya, hoyong didoakan ku malaikat jaga tah sholat berjamaah 5 waktu di masjid. Insya Allah berkah. Gitu. Bapak Aina berwudu ya di rumah, berwudu. Perlahan, dengan kepastian tidak tergesa-gesa. Salat sunnah tahiyatul masjid. Masya Allah ya karim. Pahalana sarua aja ngalaksanakan ibadah haji dalam keadaan kain ihram. Baca tak keutamaan salat berjamaah teh. Agengna luar biasa. Itu. Ieu mah di bejaan teh ungeuk we. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Coba majikan teh adan, heueuh lain komat cenah. Lain ini ya cerita mah udut. Salat. Di papatahan Bapak salat subuh teh ye dihadiri oleh para malaikat. Salat subuh teh padilah keutamaannya luar biasa. Ayo Bapak salat subuh berjamaah. Rek kumaha beurangna, rek kumaha sorena, lamun subuhna geuningan dimimitian ku awon. Ayo awali aktivitas dengan kebaikan dengan melaksanakan salat berjamaah di masjid. Sangkan siangnya sorenya lebih baik. Buru Bapak ke masjid, Bapak ke masjid berjamaah Bapak. Salakina teh teu nyaho gede ganyaranana asam urat. Manya asam urat pungal komat. Aduh asam urat. Aduh. Rematik, ya Allah, nyarari tulang seni. Ke masjid rematik, ke masjid asam urat, disampur nguseup lumpat. Katanya rematik. Tapi gini kan karena tungtung jeur mah aceh kas. Arek kitu wae hirup teh ieu. Masjid teh paling mana Bu? Di dieu teh masjid teh paling mana sih? Itu sanes. Caketnya ka ti bumina teh caket teh. Saja moal. Mun cek urang rek naon nya eta ka masjid sakitu deukeut. Lamun rematik pan boga motornya boga mobil pake cek urang nanya mun bener-bener rematik pun. Nyata sakapeung mah sok kesal kesalah kita. Geus kieu lah aing mah daripada husa SMA anjeurkeun kana Grab lah. Paling 2000-an. Lain sorry sedeng ieu ke masjid. Dianjeurkeun kana Grab. 4000-an paling ge tidinya kalinya mah teh. Salah sakapeung mah asa kudat jarak rendah. Balesan deui. Besok kalau saya nggak ke kantor, saya mau nginep nih, pengen lihat sholat subuh berjamaah. Nah, kalau besok nggak ngantor, saya mau nginep yang ningali dah subuh nanti kumaha. Oh, depan hasil nanti berenam beren amal. Coba jujur nih, di kampung ini orang meninggal disolatkan di mana? Keke ayu nu maot dia disolatkan di mana? Di masjid. Ayo keur hirup tara ka masjid. Ari geus maot pangharepna. Sia mait mah dihareup. Dihareup batu ngagoler nangtung si eta mah nya. Batu nangtung manehna ngagoler. Benar tak? Buka eranya jelema teh. Ai keur hirup tara ka masjid, ari geus maot pangharepna. Bari ngagoler. Tapi da karpet ge nyahoeun begitu datang mayit, "Mang, ka mana wae?" Teu deuh. Jadi saya tahu maka masih kita sakali we bubuhan maut. Aya anu kitu. Tah eta teh minantu euceuk. Bu. Ibu. Salat awal waktu Dimas. Masyaallah ya karim kan eta tah kunci-kunci keberkahan itu. Saya mau kasih tahu lagi nih kepada Akang. Ada beberapa amalan-amalan yang akan mendatangkan rezeki. Yang pertama memperbanyak istighfar. Yang kedua tolong ini diamalkan menyambungkan tali silaturahim.
Adapun yang ketiga, mohon maaf sekali lagi jaga sholat 5 waktu berjamaah di masjid. Adapun yang keempat yang bisa mendatangkan rezeki yang tadi sangka, pintu-pintu rezeki akan datang kepada kita. Di antaranya mohon maaf perlu Anda sampaikan, yaitu berinfak di jalan Allah. Eta. Sok amalkeun sholat berjamaah awal waktu di masjid. Da moal lami atuh bucuk urang mah heunteu. Moal teh. Ganong atuh eueuh Grab mah ganong atuh. Saya buru diganong atuh ais pakai samping kubat ka ditu tuh. Rematik wae mah. Sok sakapeung mah kesal, da boga salah kita kesal. Bu. Udah berapa nih? Satu kan sebelum tidur berwudu. Yang kedua menengok orang. Yang ketiga yang sahur. Yang ketiga, yang keempat berinfak di jalan. Nu kalima yang menjaga sholat 5 waktu berjamaah. Itu orang-orang yang didoakan oleh malaikat. Sadayana teh aya sholat teh 12. Baru 5 ya. Berarti sore jadi 7 Kang ke raja pula kasasaha. Lain naon meh ngeunahkeun sarerea. Urang oge ngaji pan perpasal bener teh. Pan aing ngaji geuningan. Perpasal. Itu langsung dah. Kayak nyaho 12 teh urang ge lila teh. Video haburannya, bosnya jangan kayak raja pula kasasaha. Jadi supados hanca, Pak. Ya, jangan lupa ya, besoknya diamalkan, Pak. Mulai hari ini kita akan tidur kan? Berwudu ya. Insya santri didoakan sing sehat. Dalam rangka Hari Santri Nasional ya. Ya, santri sehat Indonesia kuat. Didoakan sing sehat. Rupina sakitu nu kapi hatur nu dihapunten kasadayana teu tiasa diterangkeun. Insyaallah kaping 1 Desember ge engkeun abdi aya jadwal urang teraskeun materi anu sanesna. Doa doanya Pak doa pido Bapak didoakeun sing langkung berkah usahana. Ibu sing sehat, sing tiasa umroh, sing tiasa ngalaksanakeun ibadah haji. Terima kasih kepada pemuda Pancasila ya yang turut mendukung acara ini. Semoga bapak-bapak semuanya saya doakan sehat selalu. Amin. Tolong sampaikan salam hormat kami kepada Ketua Pemuda Pancasila Pak Tubagus Dasep ya dari Ustadz Rukman. Semoga beliau dipanjangkan umurnya. Amin. Terima kasih. Mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.